Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'atan kisin di antara tapi'ah haji zatuhu wa ma'awla ala rasihi wa mankibaihi lil ittiba. Walau in akasa au tasawaya lam yajibuhu na'am in kana bihi ilatun la yumkinuhu ma'aha as-sujudu ila katarika ajza'ahu. Urang saraskeun deui dina hanca urang sadayana dina perkawis nyaeta ilmu fikih. Dina ieu wengi insyaallah ajengan musolib masih keneh martelakeun dina perkawis sujud. Kamari mah urang nyarioskeun dina perkawis kedah kumaha orang sujud karena naon anu disujudan sehingga ayah anu ngajantengkeun sah sujud urang oke sah sujud urang oke kewajiban saurung sonib didieu nyaeta ma'atan kisin diantara tapi'a azizatuhu wa ma'awla'a. Sujud teh sahurna kedah disarengan sareng jungkir. Anu kumaha sana jungkir teh nyaeta ngawuhurkeun diritna terang diriku bujur sebenarnya bahasa orang. Sareng sakurilingna eta bujur nyaeta ngaluhuran kana tatak sareng mastakana si jalmi anu sujud. Janten nu disabatkeun sujud mah kedah posisi si ibitna si biritna ieu teh kedah aya di saluhureun tatak sareng saluhureun mastaka. Kumaha geus sakitu teu sah upami henteu sapertos kitu kitu nya. Nah, dinege disebutkeun falao in akasa au tasawaya lam yujidiu maka cenah teh nyukukeun bilih kieu cenah urang teh nuju ah kitu nya aya. Tah eta natapan biasana upami hareureun kitu nyaurkeun saurang teh cenah di mahkamah aya asna anu sujud teh kana imit anu sanes kitu ya kana bujur anu sanes ya kitu tah eta teh teu sah kitu nya kitu pilih antara pikir posisi teh aya misalkeun da ari di alun-alun mah di dieu nya geuningan palataran teh sok aya titik-titik gitu nya. Janten luhur, janten we papak gitu deh. Sami antawis tatak sareng wirid teh sareng bujur teh ta eta oge teu sah gitu. Pilih gitu nya. Ta sareng kunaon mata diterangkeun supados urang uninga. Janten posisi sujud teh kedahna si bujur teh aya di luhur. Itulah inti nama. Jantan terbiasa ke ngadapan misalkan orang tanya ngadapan gitu lah misalkan terus lah misalkan ah sujud tekiwe ngadapan lah gitu nya itu terbiasa gitu milih gitu ah pada ngadapan gue senangnya
Ayat putih. Insya Allah kehartos ya. Insya Allah. RT kasabarkeun sami. Ada aplok madu ka temenna. Ada aplok di salat. Ah, pokoknya sujud. Sok sanaos kasabarkeun saumureun nya, tapi teu kalawatkeun kana sujud teh tamanya. Kana apa ngelina ge. Kitu nya. Insyaallah. Sok sanaos dina kutos nama kitu nya. RT hampir sami papa. Nyamian. Naam rabas in kana ini ilatul la yumkinu maha sujudi ila kadalika. Rabas sana saupami buktos kaita si jalmate aya elak panyawat gitu. La yumkinu maha sujudu ila kadalika. Angin kedah kitu eta mah ajazahu maka nyukupkeun bilih cenah kumaha cenah upami ditersakeun saupami aya jalmi teh dipaparin palahi ku Allah hidungna teh panjang sapertos Pinokio kitu nya dugi ka papak cenah eta nya aku mah eta mangga pengin atau nabi nyeri cangkeng dugi ka teu biasa sujud gitu. Biasa pangamung ieunnya biasa. Nah, dugi ka teu biasa cenah. Upami dicontohan mah ayeuna tajal manteh geuningannya majeng ditemongkeun sagala rupina kadang-kadang aya tumur gitu. Amin gitu. Aku mahang di tempat nyawat kan dicari osket asal kirang pas nyapanya ya teman keren hidung panjang gitu lah sepatah siur gitu lah sepatah siur ting lah gitu nya gitu tabilih dimalahian ku Allah senaku maha itu teh dugi kapapak gitu nya mangga ya teman dimalahi naon ya balahi panyawat gitu ku Allah teh naha nyeri cangkeng dugi kak sujud teh terbiasa mangga pengen gitu gampilnya. Biwati bati jabhatihi ikaskin ayma kaskin fa'in kana alaiha ha'ilun kasobati tamyasihu. Sareng kewajiban dina sujud teh nyaeta kedah nendengkeun kana mastakana atanapi kana tarana. Nah kitu nya. Maha pikaskin aya maha kaskin sarta terbuka. Nah kapana kaena mah kamari dicariosakeun. Janten dina sujud teh dina nalika sujud ieu kedah tarang teh kabuka dina hartos citarang ieu antawis tarang sareng tempat sujud teu kengeng aya hahalang ke maksad terbuka teh gitu nya teu kengeng aya hahalang. Hahalang anu mana teh anu dicacana kamari diterangkeun tah sapertos ieu panyingiring urang teh ditetepan teh nya ka sujudan tah eta biasa kamari teh kitu tapi upami sajadah kelarkeun ku urang eta mah teu dicacana sajadah eta dicacana tetepan tapi dianggo tetepan maksud teh teu dicacana dianggo ku urang gitu sajadah mah kelarkeun we eta mah kenging gitu anu teu kenging mah anu sok dicacana sapertos mana deui sapertoskeun ayeuna ciput tapi di ciput ya
milih ayeuna di Kopeah, milih upami pamegat mah bunungul, aya rambut kahalangan ka dia nyamannya eta teh teu biasa. Atanapi Kopeah aya tanapi imamah ya nu kamari teh atanapi rida sapertos anu namae eta kedah kabuka. Eta teh kawajiban. Maksud kewajiban teh sah urang ngedamel sujudna saupami si tahar urang sareng tempat sujud teu aya anu ngahalangan. Biasanya insyaallah katos. Ustaz, kan ini mukena nyai mah pamentakan sujud. Upami sujud kan. Nah, kita kan iya ta. Bisa. Tarangna kahalangan kumaha kana teh? Henteu mah kenging. Upami kahalangan kana kana. Upami kahalangan kana ditarik teh bayangna. Oh, jadi gerak atuh. Gerak, kiring gerak eta mah. Kiring gerak teh kenging kitu nya eta mah. Kiring gerak sapertos kamari anu dicarioskeun anu sok ngiring gerak eta upami ngahalangan kana sujud urang teu sah. Misalnya kados keras kedai. Fa in kana alaiha ailun ka asobatin lam yasihu ta contoh nama saurang anu ngaran kana ieu kitab teh sapertoskeun aya iket. Da eta contoh nama. Ila ayakuna li jawatin wasaqo alaihi izalatuhu masaqatan sadidatan fayasihu maka eta masak. Kumaha cenah saupami aya tato atanapi aya luka dina taar urang teh dina aya luka upami dibuka heungeut beungkeut masalahnya dibeungkeut da aya luka dibeungkeut urang kinten-kinten upami ieu beungkeut dibuka teh janten masakot ngariweukeun mekena teh nya janten ieu deui teh luka deui lah kitu nya tah eta mah kenging kitu misalkeun di dieu urang teh kasebit naonnya ku pesok kitu kumaha nya tirakor atau labuh kitu nya atanapi labuh biasana seueurnya ieu mah nya seueur upami dibuka deui engke si keting teh bakal teras kocor. Ah mangga eta mah kahalangan kunu kitu mah kenging. Tapi upami dibuka teh sawios mah bayangna teh dibuka gitu. Kada dibuka. Ala misalkan kawitna aya cenang dibuka dikitu kejerotkeun ah diparbalik urang teh jadi gitu. Ah eta mah dibuka ge teh masalahnya bayangna teh kedah dibuka gitu ya. Tah kenging cenah saupami tarang sareng tempat sujud aya ngahalangan tapi tarang eta teh urang kena ku luka gitu ya. Mangga cenah eta mah. Wa ma tahamulin li jabahatihi faqad ala musallahu bi an yanala siklun rasihi hilafan lil imam. Ah salah jengna senang dina sujud teh nyaeta kena ngantepkeun ieu tarangna musolli teh kana tempat sujud saabotna. Nah, jantung tetap kedah ku urang diteken kitu nya kana diteken-teken tekedah kitu teh atanapi diangkatkeun lengan ah alim cenah jari jipang teu biasa
payahan namanya sahabat nak gitu. Jangan upami sujudnya sepertos kencir. Misalkan Allahu Akbar. Sahabat namanya orang gitu. Jangan terkerah gitu gitu. Gitu aja. Gitu daripada terang. Atami ya hampang-hampang. Aduh alim sana. Abdi mah alim kena ya. Setiasa gitu-gitu. Jangan kena sahabat nak gitu. Sa sahabat nah insyaallah ke atasnya wa wati wati rupataihi bad wa wati batni kafaihi minawati wa butunil asabihi. Sarang kedah nendengker naon kana tuurna dua eta si jalma. Sarang sabagian tina kafai minarohah wabudunil asobihi wabadi batni asobihi kodamaini. Salajengna dina sujud teh nyaeta kedah nendengkeun dua tuurna. Janten dua tuur ieu teh kedah antel sareng tempat pangsujudan. Nah, upami ieu mah kenging kahalangan. Ieu mah misalkeun ku sinyal ku mukena eta kenging kahalangan. Dan tekeng mah hijinya akhirnya sarang sarang gaya kada nendengken nendengken teh nyimpen maksudnya nyimpenken dua dampal pananganana. Biasana yang disebabkan dua dampal panangan teh ieu. Dina pikeun ieu ka dieu teh namina teh dampal panangan kitu. Tah anu disimpenna teh nya eta rohahna cenah. Rohah sareng beuteung-beuteung ieu. Beuteung ieu. Naon teh ramo-ramo? Rame. Nah, janten kieu ta posisina teh Allahu Akbar tuk kitu. Janten sabagian sok aya nu kieu ta geuningan. Campur, ya ayah rukiannya, ayah, namanya, ayah rukiannya. Upami dia tinggal di na ilmu, mak kedah nak kira Allahu Akbar teh, plek, ayah bu, insya Allah, kan? Apa ni sekali? Rajin gitu sakata wiswe da ari nuju misalkeun abi da acara depan mah kaya nu sunat keneh nya eta teh sok katinggal sanes kalirikan gitu kan katinggal ti Allahu Akbar gitu. Nah gitu kantos ningat kantosnya banyak kantos janten urang mah berarti tos uninga karena ilmuna wayahna ieu ya tos ilmuan urang berarti gitu. Tah kumaha cara ngawningakeunana kieu teh? Tah anu kieu teh berarti ieu teh dampal panangan sareng beuteung-beuteungna tapi mah tongbongna ngira teh. Sareng kedah nyimpenkeun cenah dua beuteungna pirang-pirang ramo dua dampal sampean. Tah dina sujud wayahna urang kedah kuninga yeuh. Tah anu kedah wajibna nya, wajibna heula ke dina sunatna diwartosan. Tah ieu teh kedah
antel kana pangsujudan. Ramo-ramona yeun wajibna heula kayaknya. Dan wajibna teh kedah katengah tah kitu. Ieu teh kitu. Kupami pasunatanna mah geulah kitu tah. Pak. Kitu. Biasa gitu. Kami tercantik gitu deh. Tuh nyari. Tuh nyari. Hiji bu biasa hiji. Hah? Hiji biasa. Gitu. Insya Allah abdi ge kamari di balayan kalau kamari pisannya. Eta tijiklek dari dipaksakan mah dugi lah. Saya wae mah kitu kana ieu beuteung-beuteungna nya. Kitu diusahakeun. Janten sok aya nu kieu Bu, nu kadua kalina teh. Terus ngelawok. Punten, punten. Anu kadua kalina teh sok kieu tadi kan. Iya kieu. Ah, kitu. Ieu teh kieu we nu sabeulah mah. Nu kadua kalina teh biasana upami tos sujud teh. Allahu Akbar. Kahiji mah nya, terasa kieu. Tah kanu kadua na mah kieu. Iya kieu. Masa teh supados ieuna teh kitu tah ulah-ulah kieu kitu sok sanaos nyeri cobian kitu kentikelkeun upami sujud kitu mah biasa pas duduk atahiyatna tah atahiyat tah upami dina atahiyat mah sunat bu eta mah sunat titikelkeun upami dina sujud mah wajib hukumna. Upami dina sujud mah kawajiban kedah nikel. Oke, ieu mah anu sehat heula nya nya geus keunana. Nu sehat heula keun upami teu sehat pada Allah ge. Kitu sakawasana. Kanggo anu sehat anu normal dina sujud wayahna si ramo-ramona ieu kedah antel sareng pangsujudan. Dua nana kade ulah hiji-hiji pilih. Oh sarusun lagi di ilmuwan moal. Insyaallahnya sarusun lagi di ilmuwan mah moal. Nah, senaku maha dina atahiyat awal, dina calik, dina atahiyat akhir, tenikel etama hukumna sunat. Anu wajib nama calik nak. Anu wajib nama si calik. Kumaha sena calik nak tak kaditu nasunat posisi nate tengkel. Ya, insyaallah. Kapayun bakal dicari oskar. Tah upami dina sujud mah kitu. Janten upami di hetang-hetang mah aya 7 angga otak sujud teh. Hiji talang, 2 dampal panangan, 2 berartinya janten 3. Telas tuur, 2 janten 5. Telas 2 ramu sampean. Nah itu wajibnya. Akhirnya oh, insya Allah di dia upami nenekkan iya mah upami hoyong sena iya nanti sami sarang kanyang nabi nya yang ken nah, upami nabi mah iya teh kena gitu. Nah itu mah langkung abdol kita mah sholatnya di alis kene hari mutus aku tersebut itu teh kesehatan bu upami dikit-dikit itu ke orang ngajak misalnya kalau upami hoyong lelus mah nyawurkan dikitu-kitu nuju biasa oke okay. Da ieu teh kesehatan cenah kitu gitu. Jadi urang kabatak gitu kabatakeun janten biasa keur upami biasa gitu mata salat kesehatan. Duna ma ada talika kalhirofi wa tarifi al asabi wa dohihima tahun tewajib
anu disebabkan nembe nyaeta beteng-beteng na ramu sampean teh nyaeta sanis gigir-gigirna. Oke, sanis tonggongna sampean gitu. Ya kan terbiasa kieu eta. Upami sujud teh kieu gitu. Tak bisa teh. Allah apa kieu sujud. Terbiasa ya. Ya ku gigirna atanapi ku tolongna kieu. Terbiasa. Gitu, terbiasa. Ah, gitu ya. Wayahna ku beuteung-beuteungna itu kewajiban. Kewajiban nanti senang gitu ya. Atos katos lajeng di saliti. Walau kuti'as asobimu kodamaini fakodaro ala wadi syai'i min batnihima lam yajib kamat tadohu kalamus syai'i. Kumaha senalamun untung. Nah, ayo walaupun ya. Kumaha senalamun untung ramo-ramo teh tak upami buntung ramo-ramo na anu buntung na kalenya anu buntung na teu wajib. Misalkan anu katuhu nama buntung si ramo-ramo na teh teu ayaan nu kencah ayaan eta wajib nu kencana ieu mah teu wajib gitu. Masalah teh bade antel bade teu antel daya kewajiban gitu eta mah misalkeun ieu ah daya ramona wajib tetap antel henteu eta mah teh daya ramona kantor sakieu teh mohon gitu maksudna dina apa sampeannya gitu daya ramona ya sanes ieu dina dampal sampean dina dampal sampean saupami teu aya ramu-ramuan pan anu wajibna ramu-ramunya ramu-ramu teu teu aya cenah paruntung ieu teh kasih teh kasih pak itu udah amit amit aya teh insyaallah tah engke dikiaskeun maksud dikiaskeun teh engke disarupikeun bu ieu teh kenging cenah upami kitu mah teu oge berarti anu sanis upami aya keluhan kenging gitu eta janten tolak ukurna kaelmuan teh misalkeun buntung cenah abdi teh ieu ramo-ramona teh tah teu aya kewajiban kedah ngandelkeun ramo-ramona sabab ramo-ramona ge teu mohon tak ente jantan standar karena keilmuan anu sanis cenah kumaha lamun ramo-ramo nate henteu utek misalkan setruknya ya misalkan eta mah panyawat saurang dige nu nembe gitu. Bisa terbiasa di kukuma gitu tentu bisa ya. Nah itu kan lo standar keilmuan. Tapi senak kawasa aringan terger salianti ramo-ramona sampean mah kawasaeun tetapi nanya tapi tetap hukum nama teu aya kewajiban lagi naon ramo-ramona teu aya gitu. Ramo-ramona teh teu aya. Benten sareng aya sabeulah kayaknya gitu. Upami nu sabeulah kasifat misal teh anu sabeulah deui mah teu misalkeun katuh kasifat wajib anu kencah kedah antong gitu nu katuh mah aya kewajiban. Teh pahalana setengah-setengah. Gitu insya Allahnya insya Allah makasih. Tewajib kumaha senat tewajib bila mana buntung ngantelkan
karena betengna eta sampean maksana teh kieu tah. Ieu teh ramona-ramona teh buntung ka dieu. Kan teu wajib ngantarkeun ieuna teh kitu. Kitu teu wajib. Rasana kumaha keur? Nya teh aya kewajiban maksana teh bade diantarkeun bade henteu teh sawios kitu maksana teh. Umami daya janten alasna upami ramu-ramu ieu teh aya kumaha ieu wajib teu. Ah pilih-pilih kitu ka anu naroskeun nya. Pilih anu naroskeun ka payuna mun buntung cenah teh kumaha ieu. Lah ieu pan masih keneh aya cenah ieuna teh kitu nya. Tah teh aya kewajiban kitu maksana teh kitu. Atanapi teu aya di hampura cenah teh teu kitu. Ieu mah teu aya kewajiban langsung kitu. Nanging insya Allah kita payut eta mah hukumna sunat bae pada diantarkeun mah kitu. Misalkeun ciramora-mona teh nya teu aya kumaha atuh tah hukumna mah sunat teh kitu eta mah teu aya kewajiban tapi sunat ngantarkeunana kitu sok teh antarkeun kitu insya Allah. Nah tosnya aduh salit deh ya pamang pasunatan anak kakak kekan itu ya. Sapertoskan pangjurung saya faini walayajibu oke taya kewajiban tahamulu ngantel kenana alaiha kana eta karena eta talang bayu sanu kasbi ukana kesampean bayu sanu kasbi gueru ruk bataihi atau sekaplah lu tadi pabaran mana kosanis kosanis nah ngantelkin sapertos tadi teh sapertos ke kabukana eta ramu-ramu dapat sampean eta mah hukumna sunat. Nah katanya milih kumaha senah ramu-ramu dapat sampean kedah antel deh karena pangsujudan maksad antel di dia teh kumaha lamun kehalangan kumu kena. Ah gitu kan upamita arma tadi tekeke kehalangan tah kumaha senah upamia ramu-ramu. Nah upami ramu-ramu mah kengeng kahalangan. Antawis ramu-ramu sareng tempat sujud tapi sunat nama kedah tong kahalangan. Sunat nama itu kengeng pasunatan gitu. Yang tentu aya kewajiban kedah antel langsung antawis ramu-ramu dua dapal sampean karena tempat sujud nanging hukumna etama sunat teh sawios-wios upami kahalangan oge maksad kabuka teh kitu wa sunat fi sujud insyaallah kapayun bade jaroskeun pasunatan-pasunatan dina perkawis sujud. Wallahu a'lam bishawab. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar.